tilu poe tilu penting, tuh bisa hitu atau bisa modal. Huh? Aku naon atuh emang kemarin ada har naon? Naon, ada orang seteng ada har naon? Sok coba inget-inget deh. Oh, di kamari-kamari teh ngan nginuman jamu kuat, di jamu sehat. Mana cik ningali jamuna nu kumaha? Iya, obat nama. Hah, naon atuh ima jamu sari rapet? Jamu sari rapet. Wah, maenya. Heuh, pantesan atuh hese kitu teh hese modol da ima jamu sari rapet. Bodoh. Ari mana kunaon met ku paranyengan itu kan ya. Naha atuh kunaon emang bodoh itu. Sen. Oh heueuh. Di kamari teh ukur nginum. Tong hilap bisa subscribe. Tetap bisa di mana. Tong hilap di subscribe channelna tilu konyol Sunda bodoran orang Cicalengka. Tong hilapnya di subscribe channel YouTube tilu konyol Sunda official. Tilu konyol Sunda mantap ay, hatur nuhun. Aing nek dahar samel eueuh cengik eueuh mending ku sireum hideung lah sarua lada ieu. Geus di mana maneh men? Aduh, ku sireum mah babat teuing. Sejang naon eta sireum? Sameleun. Sameleun kumaha sih ya? Udah aing jar nyamol cengik eueuh geus sireum hideung dasar waladana. Ah, otak sia nu ada mata. Otak sia goblok. Otak sia nu ada mata. Otak sia goblok. Sama. Ternaraon, Bre? Eh, biasa we nongkrong ieu mah moe korong. Niis urang mah di walungan biasa. Gaya euy. Ye koing ti mana koing? Vaksin dong. Wih hebat euy raing. Ieu a euy. Lah ni jag-jag kitu ing. Heeh, cenah mah batur mah laleuleus laleungse. Heeh. Koing mah. Ieu we. Naon ngaran vaksin aing? Ieu AstraZeneca. Oh, AstraZeneca. Hebat atuh si koing euy. Naon da urang ge geus divaksin mah. Wah, vaksin naon mana? Vaksin Sinovac. Anjir, Sinovac hebat. Urang ge geus. Vaksin geus deui. Main geus. Jadinya pasti naon cek kurang medipak kurang mah medipak naon aisnya medipak mas vaksin hayam atau berbuk eh oh atau vaksin hayam medipak mah main masalah kayaknya hayam ber iya sia tuh goblok lain aja hayam lain kita lawan.